Nah, Naon Abah? Ieu barudak kamarana ieu hujan kieu can baralik. Aduh, keun bae Abah antep ah da teu gararuna. Boga opat budak ge ah. Naon tilu meureun. Pan jeung sia Abah. Allah anjing aing dibabawa di. Ah. Lah, ma hujan kieu mah hayu urang ngentep we di kamar. Ngeunaheun tingali. Coba meuni unggal saeutik-saeutik ka kamar. Eh. Lain kunanaon masalahna teh Abah mah ngarurujit hungkul. Eh, ngarurujit ge ai kerep mah bae atuh meureun. Ah, mak kudu adus deui atuh Abah. Keur mah teu gareunah awak teh Abah ah. Nyi nolak wae lah. Bah, bah. Naon ah? Kumaha emak amun gering ye nya? Heeh. Terus emak teh isuk teh geus mulang. Naon? Nya. Heeh, terus? Nya mama nitip we ah amanat ka Abah. Naon amanatna? Nya nitip eta budak. Oh. Nu kadua. Oh. Sok we Abah rek kawin deui oge kana naon mama ridho. Ah, manya tong sok heureuy kitu nitah kawin deui atuh. Henteu mama asli. Ai Abah mah setia tuh moal kawin deui. Aduh anjing. Guludug guludug. Teruskeun kana carita atuh. Nya kitu we mama nitip we amanat ka Abah. Nitip barudak geus barede ge da nya kitu-kitu ge barudak urang Abah. Nya, ku Abah ge pasti atuh dijaga, dididik, mah nya teu dididik. Nya tah anu kadua engkop we Abah rek kawin deui ge jeung saha-saha ge engkop mama ridho asli. Ah, sok heureuy kitu nitah kawin deui ka Abah teh atuh. Kanan apa mun Abah unggal poe ge hoyong ka kamar wae, ka kamar wae. Eh, ai eta mah atuh da kabutuhan. Nya matekan mama keun sok wios Abah rek kawin deui oge. Mama. Oh, da Abah mah setia atuh moal kawin deui. Nah, mama minta syarat we dua ka Abah teh. Naon eta syaratna? Nya eta we nu kahiji mah syaratna saacan kuburan mah garing. Heeh. Abah ulah kakawin. Nya moal atuh mah nya atuh goreng kasebutna ku tetangga mah nya ah jeung kitu. Tah nu kadua. Heeh. Ulah poho Abah. Unggal poe cebor tah kuburan emak nya. Oh, ulah jadi poho. Unggal poe teh dicebor we terus kuburan teh. Nya, eta we hungkul dua syarat Abah mah. Eh, ke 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 ke. Naon Abah? Atuh unggal poe dicebor mah moal garing-garing eta kuburan. Atuh Abah moal kawin-kawin. Eh justru eta meh teu kawin-kawin. Eh, aya lieuranna nyaho-nyaho kitu mah. Geus we hayu modar we duanana hayu lah bareng. Ah embung mah mah. Eh, tuh nya ai bieu ongkoh dek paeh ti heula cenah ayeuna nitah aing nu paeh ti heula. Eh, Abah we nu maot ti heula Ah, atuh. munji ge ti heula ka ditu. Oh. Oh.